Apakah kau tahu di dunia yang paling kuat? So Rasulullah yang bertanya lebih tahu daripada yang ditanya. Pangkuatna di alam dunia. Gunung, upami teu aya gunung, maka bumi ini akan terjadi rancak, likuifaksi, sembetek we kitu tah. Bahkan gunung itu dikatakan rawasi. Rawasi yaitu patok bumi. Apa yang lebih kuat daripada gunung? Lebih kuat tibatan gunung yaitu besi. Tingali gunung rancak kalau gawir, liang, kubeko, gunung-gunung gede anu laletik ku pacul. Batas anu batur ge ku pacul eta teh ulah ku pacul teh lari tadi kapris kieu. Dina batas mah leureun tempolan wae. Apa yang lebih kuat daripada besi? Annaru seuneu. Beuleum we tenggelan we. Ya gararpeng jadi bedog, jadi arit, dielas, tukang pinter, pandai. Apakah kau tahu yang lebih kuat daripada seuneu? Alma'u, yaitu cai. Tadina leuleus diminum, dileueut, janten kuat. Awak. Bisa anu keur ambek-ambekan wae, taya amarah, buru-buru wudu, hareum tan nafsu teh. Apakah tahu lebih kuat daripada air? Angin. Apakah tahu yang lebih kuat daripada angin? Jadi naon lebih kuat daripada angin? As-shadaqah. Jadi pangkuat masalah dunia tulis as-shadaqah. Pamitia sama sedekah mah panangan kenca teu kenging uningan ke tangan katuhu. Tangan katuhu teu meunang uningan ke tangan kenca. Panangan sedekah indung suku tong hafaleun.